Tiris. Musim hujan kieu, teu udud teu kopi ieu. Kira-kira si RT bogaan gitunya. Telepon si RT kitu aing, sugan bogaan. Aduh, hujan bae deren-deren ya. Tiris sih, bang lain semurungkut di bae sih ya. Aduh, dasar menggeus tudud teu kopi. Hujan terat-terat ya. Turipuh ya mah. Tumben di segebek ya mau nyamper. Si bebek mau hujan kieu mah we nyamper, nyerekem mah nam di mah ya. Si bebek ini telepon. Panjang umur ya jelema ya. Dia kene kok yang dia omongkeun. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bek. Di mana sih, Atre? Atuh aya bae di imah. Anu barang siar. Hujan bae teureun. Oh, di imah. Lain sia boga kopi teh jeung rokok. Aduh, Bek. Boro-boro kopi jeung rokok. Puguh mun mah ge hayang ieu. Aduh, bisa jarep kan kieu carana mah sia Atre. Angges belum aing kali nyabe nya. Atuh segaran ka dieu mah, ka dieu bae. Ngan aing mah teu boga nanan. Agara ditunggu ku aing ka dieu mah. Angges teh beh. Aing kali nyakuari nya. Aduh. Sia teh geus bisa diarepkeun. Apa yang pura-pura nginjem duit deh kitu ka Haji Aspal. Pura-pura si RT gering. Sagalak-galakna Haji Aspal saperakuna teh ngabogaan rasa empatinya. Aing mending kena nginjem duit ka Haji Aspal sugan dibere. Lumayan jeung beli rokok. Aya eueuhnya Haji Aspal. Wah, kieu pagerna ge ku besi. Bari jeung kumaha mukana ge ieu. Nya tulakan ieu. Lah, cuaca hujan baik ieu ka manah henteu. Mun ngopi mah doang lagi rasa ieu doang na ieu. Ngopi bae lah. Loen eueuh. Mentang-mentang beung hari Haji Aspal, pagernya kot awal lawangan, aku masuk deh ya aing. Jek, assalamualaikum. Assalamualaikum, Jek. Waalaikumsalam. Saha eta nya? Nah anja jelema berog goreng. Aya perlu naon dia?
Aya perunan dia berog, berasup ka dia. Nek asup kumaha Ji? Lain pager naga lawangan. Dasar dusun dia, kah hideng sekali. Kan kita tinggal tarik doang, dasar dusun dia. Ayo Ji, atuh eta ieu tulakna di jero. Aing mah teu nyaho. Lain aya perunan gitu dia. Hayo ke jero. Ulah dihandap dinyata. Bagian tidak tuh yang haji. Atuh jor teh jadinya geus sarua diuk dia. Teu pantes dia mah diuk dinya mah anu pantes didinya dihandap diukna. Aya perunan dia berog ka dieu tumben. Kayak mah aing. Jadi kieu Ji. Si RT gering iya. Jadi yang dibawa berobat, teu bawa duit. Oh, tujuan dia datang ka dieu neuk nginjem duit. Tah eta kitu Ji. Aya meureun saeutik mah jakarunya kasih RT. Atuh aya saeutik mah ya. Ngono bener dia si RT gering. Lamun bohong awas ku aing dia. Bener Ji. Lamun bohong tong bae ku haji ka ditu. Nah. Nuhun ya. Oh enggak saya gitu mah geura balik ka ditu. Geura bawa berobat si RT na jadi situ katulungan ke. Oh atuh nya Kak Ji. Kon mau berobat si RT lah. Nuhun. Duit nges menang ya ini di Haji Aspal. Tinggal beli rokok aja jeung kopi. Kemana ya si gebek ya? Bonek nyamper ya. Oh bae ya. Assalamualaikum. Di dinya hol si Atre. Semua aing mau di jero. Dia tuh tadi kebel-kebel teh yang di jalan. Cuman apa gitu dah bek. Pan aing usaha heulan, Tre. Tah, Teh. Hasil usaha aing. Orang geus kieu mengerokok jeung ngopi. Pantesan dia tadi tuan kebel amat. Orang yang dia usaha. Boh, bebunangan lagi rokok lagi sigaret peti mah bek. Kopi lagi, mantap ya mah. Aduh, Teh. Aing poho. Dadahareunna. Aing meuli dadahareun heula nya, tangguhan di dieu. Ha, geura ulah kebel-kebel ah. Tuh teh geura. Udud. Hasil Tre. Tangguhan nya. Aduh, aing kepikiran si RT kieu ya. Bener kita teh si RT teu cager. Nong si RT ah. Dia eta si RT teu kunaon naon, cager bager. Emang enak gitu Kak Cek? Pan dia teh cik si gebek gering, pan itu kunaon naon ieu. Waduh, isi gebek. Teberes di bae dong namanya. Kak Haji, ya alhamdulillah ya, kula mau cager bager bae ya. Kunaon naon? Pan tadi si gebek ka imah aing, babasan dia gering cenah. Minjem duit ka aing, jangan mau berobat dia. Atuh teu nyaho ka Kak Haji. Pantesan teh maneh na datang ka dieu mau kopi mau rokok eta aja omongna menang usaha cenah. Usaha dia, usaha naon?
banget dia usah nipu. Yo, Tre yo. Ke Haji. Iya, biang kerok nama si RT gering pada si RT cager teh kunanaon. Nipu bae pagawean dia. Lu ke Haji. Kami macam si RT tah. Mungkin cara nama sarua jeung banget dia. Si gebek jeung dia sarua pagawean nipu wae. Aduh, geus kieu mah laju namamu kur meureun. Teu ngopi teu udud. Hidup macam naon ieu? Action. Tre, hasil saing. Orang kuari mah ngokok. Action. Nek asup kumaha Haji? Lawang nagelen pager dulu. Waduh. Action. Ulang itu. Aneh malah ulang intip bunga. Action. Oh, dia kadi nama aya perlu. Aku ngarang. Action. Oh, dia kadieu hayang nginjem duit doang. Action. Oh, tujuan dia kadieu nginjem duit. Action. Eta Kak Haji maksudna aya meureun 100.000 mah. Action. Eta. Eta kitu gitu. Action. Awa tuh Kak Haji nya. Nuhun dia. Ya, dulu. Ai sorry betul, teh kami coba bawa kasorot ieu. Hah? Belum pakai tadi dia maksudnya. Jangan mikrofon ya. Iya,